Skripsi. Gua kepanasan beureun yeuh. Kocek aing ke Cilegon. Sebel aing, ditutupin Irfan bae kocek mah. Di aing mangkal jeung rombongan drak-drak. Tah, motor lagi keren. Jok lagi aripis. Bos, bola mana Irfan? Ih, salah kading, bola Irfan mah gede. Hujan deh. Hujan. Panasan ya di kocak ke Cilegon, lebok sia Irfan, moal mangi-mangi aing sia, mah sia, moal kapanggih sia, aing mah jauh kena mah ya. Bukan saja udah aing bae di kamari aing, lepang aing keur peuting langsung aing. Datang-datang ka dieu. Kurang kehujanan. Mana yo di karena? Tuh, oh baik. Tangan capek-capek. Pan, sini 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 sini. Ayo naon sih, Mak? Lu mau kemana lo? Mau nyuruh nih. Kita naon sih, Mak? Sini sini sini. Mau nyuruh. Nih, mau beli ini nih. Beli naon? Nih, bilangin Mak ya. Nih, lu beli ke warung, ya, ke warung. Nih, lu beli cabe, beli gula, beli garam, beli mecin, beli cabe, terus beli bawang, beli sayur, beli beras, sama itu teh, sama sabun, sabun colek, sama rinso, sama odol, sama sikat gigi. Pokoknya lu beli tuh banyak-banyak. Duh, amat sih. Apa tehnya? Bisa kan lo? Nih, duitnya nih. Stop! Aku bukan robot, Mama. Lah ilah, kalau disuruh emak begitu baik lu mah. Bisa lah kalau disuruh mama bisa. Ih, Pan mah sibuk mah. Ya, sibuk jasa yo. Sibuk apaan sih lu, Pan? Atau mau nyuruh siapa kalau bukan nyuruh lu? Sombong amat lu. Tenang, tenang. Ayo, ayo. Gogo Power Ranger! Ngapa lu jadi teriak go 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 Ranger? Tenang bae, Mak. Ayo naon? Tuh kan, canggih. Siapa ini? Orang gua nyuruh lu malah orang lain datang, Pan. Dek naraon sih? Emang sih boga duit ngagerokin aing. Eh, kenal siapa Ranger? Main mah duit nak. Alah, sia laga doang. Sia makan gejeng tai. Pan, ini siapa ini? Baru datang udah songong banget. Nggak tahu apa gua nih. Gua senggol mah gua bacok lo. Tuh, sia, konyol sia ka main mah galak. Sieun aing, aing mah butuh duit, lain butuh dibacok. Geus mah, kira ditahan tuh. Yang pentingnya diupahan be. Oh, yaudah tuh. Mau nyuruh dia bayar dah kalau lu nggak bisa mah. Geus mah, pengen jalan duluannya, ayo urusan penting. Dadah. Belagu bener lu. Segala sok penting lu. Baca. Enggak, sia nitah naon ya, ulah loba omong bae, ulah loba bacot. Oh, lu mau gua suruh? Daek lah, aing mah yang penting mah aya duit, aing mah. Aing sia boga duit tuh, aing mah embung lamun situ boga duit mung dititah-titah aing mah. Tenang, ada. Duit mah gampang nih, banyak duit gua mah nih. Nih, cuman lu dengerin gua. Nih, gua mah nih ya. Lu gua nyuruh lu beli cabe, beli bawang, beli bawang putih, bawang merah, beli sayur bayam, beli oncom, beli apa lagi tuh ya? Sawi, terus beli kangkung, beli bayam, terus beli tempe, beli tahu, beli cabe. Ntar nih ya di warung yang si Ucok tuh si Ucok, lu beli garam, beli gula, beli teh, beli kopi, sama beli odol, beli sikat gigi, beli sabun colek, beli sabun rinso, sama sampo. Tuh, terus ntar beli bedak bayi lu ya, beli bedak bayi buat anak gua. Tuh jangan lupa sama cemilannya tuh, mau mogi segala macem tuh banyak tuh. Bisa gitu lo? Beb, saya di mana bae? Pada kajeule. Di mana bae? Terus ada kumaha? Keur harita ku aing masih ku dibere duit jeung bere HP tah. Cenah ngomong jeung si Darahan. Duit naon? Gak makan baby mah. Duit naon? Oh, oh. Kira aku. Eh, gak makan baby mah, ada goreng juga di rumah. Terus si Dara anak makan naon tah amun ku masih dibere duit? Fugu baby 3 hari belum makan-makan, cuma minum doang air putih itu juga. Astagfirullahaladzim. Kata bebeb aing parah amatnya. Untung be aing bogoh, amun aing teu bogoh kecelakanan ku aing. Terus masih anak kemana? Ih, nyaho, paling shopping, belanja-belanja di mall. Katanya kan udah kebiasaan. Juara juga kayak gitu, bayar dulu. Masya Allah, eta bebeb aing. Berkaji lah. Aing mah mampu isi boga bebeb beuki belanja ge aing mah paling beunghar. Ya orang udah amat. Cuma anak doang ieu, aing butuh mana? Sama mama ngeledek, ih. Sering lagi. Eh, Irfan. Kemana sih ya? Lupa tadi kita berhujanan, terus budak leutik. Tenangan ojek ada, Mang. Eh, bapak bapi, selingkuh sama Bujitek. Selangkah selingkuh, selangkah selingkuh. Aing mah mana lah anakna? Ieu bebeb sia tah. Leutik keneh meulina ge. Aing mana mana? Semok bohai ku sekitar Spanyol. Ah, bohong sia selingkuhnya. Ih, siapa yang selingkuh, Pan? Aku mah nggak selingkuh. Ah, kamu bohong. Kamu pendusta. Banget siapa pendusta. Aing mah teu suku jeung leutik. Aing mah mana? Iya, Pan. Jangan nuduh gitu naon, Pan. Terus lah, kamu cuma tahu doang. Jadi kemana? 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 Aing teh selingkuh dia keriuhan. Mungkin jangan ojek Carrera, saya tuh. Ojek Carrera. Kadang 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 kadang. Tangan-tangan aing. Mau ojek Carrera siram. Tangan di tas. Bing Asia. Ih, masa konyol. Bang, bae. Asia, Allah Asia. Asia. Haram jadah jasa aing mah diberi duit ngan ceban, sasalah tah budak. Geus lah, ih, ieu mah tempat gawe aing keur ieu ieu. Geus lah ini merean sorangan bae lah. Pagawean lagi aing sorangan ieu, aing merean sorangan. Aing nu meuli, aing nu merean, aing nu boga warung, aing pegawena. Pokona mah aing kabeh ge. Geus lah. Aing merean heula. Nah. Mang, ieu nu loba nya. Heeh. Bae. Kebel amat sih sia, Mang. Hei, atuh tangguhan, kebal aing ieu merean. Ya lah ulah loba-loba. Oh. Oke, Mang. Berapa duit, Mang? Ya bae lah, aing nyantai di dieu. Heuh. Masya Allah. Ai poho aing can diaduk. Ilah, Mang, mantep, Mang. Heeh. Iya, Mang, mantep biasa, Mang. Heuh, keur nikmatkeun be. Ya udah sabar atuh. Aduh, aing marah banget lo nggak mau ngasih duit. Tahu aku lapar banget. Ya udah tuh, ulah cerik. Aing juga sedih ini. Nanti engke aing ngomong ke emak sia ya. Weh, kunaon tah mata sia beureum? Tadi gebugan bececetnya. Cicing sia boncel, aing keur sedih, teu bere duit ku aing. Ah, cicing sia daek disuntik mati. Ih, jorok amat. Jadi lain. Kakak berbelak. Jadah dongan. Gak tahu apa kalau aku lagi sedih. Lu santet sama gua. Sabar yuk. Mana ini Power Ranger gue suruh beli sembako kagak datang-datang. Mana udah sore ini. Huh, alah. Aduh. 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 Aduh, kasihan. Wah, cuma iya. Siapa yuk? Selamat jalan di kabupaten. Ah, pulang mana? Wah, wih, ini sampai Cilegon yuk. Wih, mantep yuk. Tinggal asplang. Wih, ayo Ipan, buat nyusul ka dieu. Keren motor ojek caranya. Tapi mana jelemana ya? Gak ada ya budak. Aing Cilegon kuat datang ka dieu. La ilaha illallah aing mah. Aing ngadorong di kociakat Cilegon aing babak belur mending sepak aing mah baseuh. Kanyahoan sih ya. Ojek. Ojek. Ah, beran budi. Udah lumayan hayu. Lah, yang geus kanyahoan geus pastilah geus aing kudu ngadu ke pemerintahnya lah. Geus gagal ya mah nyumput ge. Ah. Nyumput ke mana sih ya? La ilaha illallah sia Irfan, sia kadi ge aing ngiluan jeung aing bae sia ngumpul aing bae geus kociakat Cilegon ge dituturkeun ku sia Irfan. Kemana kau lari pasti gak akan ketemu. Jangan semudah itu memangsa. Terus sia nutur aing bae kan supaya bejakeun sia poing karena calo poing ka kocak di Cilegon yo poing. Ah, nuturkeun aing geus sia lah aing mah cek aing lah. Aing bung jatuh tutur sia aing mah. Coba nyeun eta bae ka aing pan. Nyeun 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 bae asa asa sia. Kamu kemana? Tuturkan ke aing gawe. Jada jada sia nuturkeun aing jada jada sia. Ujang teh calo, urang hayang lapar yeuh, urang kekurangan duit. Kumaha tuh? Bere urang duit atuh. Iya bae. Ah, ieu mah teu laku. Ieu be ujang teh calo ka tukang duit. Sugan be aya bisa nu dijual. Ayo. T RT calo, RT calo, RT calo, RT calo. T tolongan aing teh. Tolongan aing teh, T calo. Lah si Irfan udah aing di Cilegon teh. Udah ya RT. T. Yuk, pulang nama ya tah. T. Assalamualaikum T. T. Mana di mana? Pulang namanya. Di mana sih? Saya mau aing bae lah. Pusing kasih pusing. Jangan teh, ieu kosna laku ya jual batu. Karunya ka urang lapar ya cendaan. Kumaha nya? T. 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 RT. RT. Ih, pan di situ orangan. T, aing laporan T. T. Apa T? Apa? T, aing laporan ya. Tah warga sia tah, aing ka Cilegon, disusul bae ku nyana tah. Aing laporan ya, aing geus capek jasa ya. Ditutur ku nyana bae, ditutur ku nyana bae. Aing geus embung ilun jeung nyana. Nyana mah sok suwe teh suwe. Aing kumaha bae ge, sok laju apa jeung nyana mah. Tah urusan ku sia teh tah. Kumaha tuh? Aduh. Aduh, atuh. Kumaha teh atuh? Bere solusi ya, bere solusi ya teh atuh bere solusi. Aing geus embung baturan jeung nyana. Geus selalu membawa apes lah. Gerak gerak gerak. Tah tah nanya tah ka si Neng tah. Kumaha solusina tah gerak. Teh, itu karunya tuh ka Mang Jek, mana geus enggak gitu bere solusi tuh. Heuh atuh. Oh, naon ieu teh? Geura bere solusi geura ye. Geura, geura. Teruskeun. Aduh. Ah, pan. Solusina diteruskan. Aing tidak terusin jeung sia geus babaturan. Ayolah, ayolah. Pusing aing, pusing aing. Oke.